Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum malika zaman wa ya imam al makan wa ya qaiman bi amri rahman. Assalamualaikum ya rijal al ghaib. Assalamualaikum ya naib rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya sultan aulia kamjung tuan syamu perjalani. Assalamualaikum ya wahidin alaihissalam. Assalamualaikum ya ala kubur min ahli la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum Allah ta'ala bin dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan. Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil awyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdoli. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilaha wahida wa rabban syahidala ma'budu siwa wa nahnu lahu muslimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilaha wahida wa rabban syahidan la ma'budu siwa wa nahnu lahu 'abidun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilaha wahida wa rabban syahidan la ma'budu siwa wa nahnu lahu mukhlishun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula wa bil qur'an imama wa hakama wa bil mu'minina wa mu'minati ikhwana amma ba'du subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin rabbana innaka hamidum majid. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wal akhirah wa lakum wa lahum fiha ma tashtahi wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulam min ghafurir rahim ayat. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dila illa dilu imamun adilun wa syabun nasyabi ibadatillah wa rajulun tahaba filah wa tafarraqa fi ijtama'a fi wa tafarraqa fi rajulun atatu imlatun data jamalin faqala ini akhukullah warajulun tasadaqo biyamini hatta la ta'lama shimalahu amma tasadaqo yamin warajulun takarullaha fi ana ilail hatta
Yamri aina. Ayuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ngalampungan ieu pangawasan alhamdulillah urang sadaya masih dipaparin kene kesempatan yuswa anu berharga ya Allah subhanahu wa ta'ala di mana di alam dunia ieu mal aya perkara anu langkung berharga tibatan yuswa atanapi tibatan waktu kumargi pang mahal-mahalna waktu umanya di antawisna mudah-mudahan urang sadaya sing tiasa mamangpaatkeun kana eta waktu kana eta yuswa sok sanaos kapeser kendaraan kadamel bumi anu ageung anu sae tapi umur beak kumaha cikene catas meuli ali cikene tas meuli gagantel modar cikene tas meuli cikene tas meuli mobil nya turun tina mobil aya anu mau nya jadi umur rupang berharga alhamdulillah alhamdulillah ya rabbil alamin mudah-mudahan ieu pangaosan diungan urang sadayana sing janten saksi karena butuhna urang sadaya kurahmat sareng pitulung Allah subhanahu wa ta'ala nawiskeun urang sadayana teputus harepan tina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala salajengna deulap salawat miwa salam mugia dilimpah curahkan ke junjungan alam yakni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka keluargina ka para sahabat ka para tabiin atbain tabiin tubuh mugi ka urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa nuturkeun kana perjalanan dohir batinna kangjeng rasul anu terutami dina raraga ngajalankeun tugas sirup anu ngaran ibadah di mana ibadah eta teh aya dasarna, aya dasarna ibadah teh. Upami ditaros ibu-ibu kadang-kadang poho, kadang-kadang ingat. Atuh leuhung kadang poho, kadang iya kadang-kadang eling, kadang-kadang edan, edan eling. Naon dasar-dasar ada dasarna ibadah, Bu? Manawi aya nu terang, manawi aya nu ingat kitu nya. Da dasar ibadah naon? Ari ibadah di dadasaranana kunaon? Tentu teu apa tugas hirup manusia digubrakan ke alam dunia Allah ngadawukan bismillahirrahmanirrahim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tepati-pati kami nu agungnieun ka jin jeung manusia angin nyaeta kudu diparentahkan ibadah naon ibadah teh bu? Hah? Ibadah teh dasarna teh naon aya anu ngawaler nyanyahoanan nya ibadah mah ibadah we ngajar maneh teh kumaha urang setan kamu anu kumaha urang jadi ari ibadah teh dasarna ibadah teh nya eta ngagung ngagungkeun ka Gusti Allah eta dasarna ibadah teh ngagungkeun ka Gusti Allah ngalengkah urang sadayana ti masing-masing bumina bari nyanap nya eta hiji paniatan anu sae sejana dasarna ngagungkeun nah abet angga teh ka masjid ngagungkeun mas ngagungkeun kana perkara nu diagungkeun ku Gusti Allah buktosna nya eta dua kalimat syahadat anu kedah di amalkeun ku urang sadaya eta dua kalimat syahadat teh lain ngan saukur di ucapkeun hungku kumaha ngamalkeunana nyaeta ngagungkeun kana perkara anu diagungkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala ngagungkeun ayeuna urang angkat kana pangaosan ngagungkeun kana marentahna Allah subhanahu wa ta'ala ngagungkeun ka masjid ngagungkeun naos Qur'an ngagungkeun kana Al-Qur'an ngagungkeun kana Al-Qur'an naos dzikir dasarna aya nu wiridan aya nu maca dzikir anu maca Qur'an eta ngagungkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala dasarna eta teh dasar cenah kitu nya disebutna teh eta teh lain nyarekan teh lain nyarekan tapi negeskeun dasarna naon gitu eta ibadah teh ulah ibadah jungkajung paling di dasarna teh apal gitu ya sakali deui ya ngagungkeun ngamulyakeun ngahormat ngahargaan ka Gusti Allah tah ayeuna urang
maca solawat ngagungkeun ka saha? Ngagungkeun ka saha? Ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Upami maca solawat lain ngagungkeun ka Kangjeng Nabi atau lain maca solawat ngaran sambil urang maos solawat sambil urang nya bari ayeuna ngagungkeun ka Kangjeng Rasul. Sakumaha nu parantos masyhur kaagungan Kangjeng Rasul, kamuliaan Kangjeng Rasul, kaistimewaan Kangjeng Rasul. Seluruh kaistimewaan Kangjeng Rasul teh di antawisna aya 10 di antawis naon nu 10 teh? Heh? Naon nu 10 teh? Heuh. Kaistimewaan Kangjeng Nabi teh aya 10. Sehingga lamun jalma apal kana kaistimewaan anu 10 eta moal kadatangan ku panyakit, moal kadatangan ku bencana, moal kadatangan ku musibah, ka nyeri, ka sedih, ka bingung, ka susah, moal leungit. Eta leungit ka bingung ka susah lamun apal anu 10. Anu 10. Terus maca shalawatna bari ngagung bari nginget-nginget kaistimewaan Kangjeng Rasul anu 10. Naon anu 10 teh? Bari maca shalawat teh masya Allah. Masya Allahnya Maula ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim lam yahtalim qattun amut lakon abada wa mata sa'abas lanfi madan zamani kahiji kaistimewaan Kangjeng Rasul teh Kangjeng Rasul mah teu ciga urang dieu tara ngimpi teu pararuguh tara ngimpi teu ba apana eta lam yah talim tarangimpen lam yah talim pernah ngimpen teu pararuguh kitu nya qotu saha wungkul toha Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi pan urang dia mah aya bejana anu ngimpi dicekek jurig wae aya ngimpi di udag-udag mitoha ngimpi di beberik minantu ayam nya leuhung ngimpi teh nya ngimpi di tinian Kangjeng Rasul mah tara kahiji kaistimewaan Kangjeng Rasul teh tara pernah ngimpen teu pararuguh hiji teh ari selawat dibaca ari hartina teu nyaho wa mata sahaba jeung Kangjeng Rasul mah tara heulai tara nguap tara heulai kitu tah karek geg dina pengajian ya urang dieu tah mah urang dieu mata lamun digigireun anu digigireun hayu wae nari mane bet heulai wae ku dalih nabi atuh keun bae nabet nunutan dalih nabi Kangjeng Rasul mah tara ngantuk nya tara ngantuk maca shalawat. Jadi tong bisa sarwakeun jeung urang Kangjeng Rasul tara heulai can kantos kanyang. Terus karituna teh naon minhu dawa mubaran tarab wa ma waqat zubbatun abadan fi minho ti Kangjeng Rasul panam tahrob tara lumpat tara kabur nya tara mabur naon dua dawa adawa bu sasato pirang-pirang sasato hayam naon sasatoan kuda mau macan kijang eta kijang unta kalau nyamperkan ke Kangjeng Rasul mah nu lingas nu jaringas teh beda jeung urang di itu anu ngalingkung hayam newak hayam salalemur hayam dilingkung ku salalemur
mit tebenang benang orang dia mah beda Kanjeng Rasul mah hewan sasaton anu jaringas oge nyamper nyamperkeun ka Kanjeng Rasul mah nyamperkeun nya ka Kanjeng Rasul mah nyamper disebutna minhun dawabu palam tahrab tara kabur eta masyaallah tabarakallah nya nya tara kabur beda jeung urang nya hayu aamawi aamani nah eta aya a nah sarere pamawakat wa mawakat sareng tara eunteup naon dua batun lah tara kaeunteupan laleur tara kaeunteupan rametu greungi tara dicocorungit Kanjeng Rasul nah tara dicocorungit tara napu ari urang beda hirup kene geus digembrong laleur urang dieu mah nya laleur nya sireum geus punggung sireum di bumi Kanjeng Rasul mah tara wantu tara waranieun atuh nya eta laleur tara eunteup orang lain kadang-kadang ustad gerpin atau kecerama oge lo di gemrong laleur nah sate ustad hirup keneh geus di gemrong laleur gitu nya bahkan kadituna teh bahkan kubilatung hirup keneh geus kubilatung kuman segala rupa aya kuman nya ari Kanjeng Rasul mah tara kaeunteupan dua batu pijis mihi dina salira anjena alasani anu sae nya kasba terus urang ngarita na kasba qadalata qauman idza jalasu inda wiladatisif ya terang tartosna henteu sarua atuh deui. Katahu ari Kanjeng Rasul eta upami nuju sasarengan kieu eta tara sok ngadadak si tempatna teh ngajangkuan teh tengah ngojojodog oge ngadadak ka luhur si ieu teh si samak karpet teh ka luhur teh ka luhur ku nyalira henteu make jojo tengah ngojojodog langsung ka luhur ku nyalira teh kitu tah Kanjeng Rasul mah upaya nuju ngaringkung kieu teh nuju ngaringkung nuju caralik ngariung Kanjeng Rasul mah si pangcalikana teh kaluhur kitu kunyalira eta kan urang dia mah paunur-unur patukang-tukang dipikeun kateka tingali ari si Ece eta ngaos henteu teuing da nyempon lain pangharepna kalaka nya kalaka patukang-tukang. Sarang Kanjeng Rasul mah gebrol dilahirkeun ka muka bumi ieu teh ka alam dunya ieu teh terus disepitan ka sabaraha eta anu nomor kalima terus disepitan kalima kal istimewaan Kanjeng Rasul teh terus disepitan teu kudu henteu teu kana repot-repot nyepitan tapi diekaan geus dihajatan biasa dihajatan munci tomanya atawa munci diekahan di ngan ngan di sepitan mah terus di sepitan ti lebet petuanganan Kanjeng Rasul sarajengna Kanjeng Rasul mah wa qal buhu lam yanam walai nu qad naisat walai artosna Kanjeng Rasul mah nyaeta manahna henteu kulam sanaos socana kulam manahna mah henteu kulam beda jeung urang tibalik ari urang mah panon bolotot hate mah ka mana men hate ka mana meni hate mah sare panon we jeung cileung ka mana
sehingga poho urang mah kana diri sorangan ari kitu teh. Ari kangnya Rasul mah secara mah kulam ari manahna mah henteu ari nuju kulam teh. Manahna mah teras we zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Sareng kangnya Rasul mah teu aya kalangkangan panon poe teh. Ari urang mah lamun panon poe teh wetan, kalangkang belah kulon. Ari panon poe teh kulon, kalangkang poe urang mah. Ari kangnya Rasul mah teu aya. Teu aya kalak saya kalang wala yuro asrubaulin sarang kangnya Rasul mah ente naon ente ayu pamit kahom kaham pangante te ayat tilasna te ayat apa kena aduh ama pan oh naon urang mah pami upami ngompol te cer ngompol te pami ngompol te cer gitunya ayat apa kena nya jibrag gitunya omon ngompol na kasur mah jibrag kangnya Rasul mah tara ayat apa kena nya eta kaistimewaan kangnya Rasul anu mana urang aya 10 rupinya aya 10 rupi aya 10 rupi kaistimewaan kangnya Rasul teh nah eta kana sajalma anu ngaos shalawat bari nginget-nginget kaagungan kaistimewaan kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal leungit sapada harita saur kangnya Rasul mangkana lahu hajatun mangkana lahu hajatun sajalah mun bapa ngabutuh ngirup naon ngirup kalau bapa ngabutuhnya maju kumaha maju teu bisa maju munur teu bisa munur yen nu nagih geus gegedor we tadi kitanya terus ngaos salawat ka kangnya Rasul maka bakal leungit ka susah jeung ka bingungna panyakit ka nyeri ka perihna ka sedihna oge bakal leungit sapada harita eta saur kangnya Rasul dina kita beriadu solihin dina kita beriadu solihin ayanya mangkana lahu hajatun fa yuksir bis salati ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bainaha kasbil quru bal humum terutama di hapunten dina sabar dosa perdosana atanapi kurang pede naon cenah kurang pede kumaha kurang pede teh kurang PDT, kurang percaya diri, isi eraan gitu. Ayo kurang titah adan genorok tok getur teh. Dekat pengajian, ayo kaji era. Nah, era segala. Tu kok mah titah pidato mah meureun cigana kabur. Nya. Nah, payu salih. Enggak masalah sisir, enggak salawat ka Kangjeng. Nah, mikom awewe nu can kawin mah nya. Anu can kawin siamane deuk dikawinkeun mangkane kawin lagi ka kolot duh sieun nya kolot jangkung bodog sia bisa lakieun maneh geus kolot deuk dijodohkeun ku bapa maneh da sieun teh duh sieun kumaha we nya jadi aya ka sieun mah awewe lamun palaman pertama teh sieun naon teh sieun di kumaha urang nya sieun diperkosa nah ngaran naon atanapi hayang padeuk papanggih jeung mitoha kakara pisan kawin geus 2 bulan atawa kawin geus 1 taun kakara deuk papanggih jeung mito ni era teh nah sing seueur ngaos salah oh mau papanggih deuk papanggih jeung tukang warung papanggih jeung tukang warung mangkana ning bawa hutang geus lila can dibayar ni era nah yang era sih tadi tegablag mah tegablag geus jeung era sagala teu kumaha teh era maca shalawat ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wassalam ibu nah gitu naon deui atuh naon deui ari batur mun harera mun galalawing glowing mun harera mararencrang ari urang ni belebuk hawuk kitu nya nah baju oge geus ha kumaha daera atuh ngabringna oge gawat maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sekudu era-era bu mangga nah era deui naon deui deuk naon deui era nya. Oh, batur mah malah santren, lila mah santren age. Pokona mah beak kaler, beak wetan, beak kulon, beak marah santren batur mah. Terus init kana pengajian pinato deui. Gitu nya. Ari urang misalnya masa santren oge. Teu masa santren oge ukur apal panto apal pagerna hungkul misalnya ukul apal ieu we panto lawang kobong balik deui we disebutna teh santri kalong teu naon penting maca selawat ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Nah, itu bo. Sok we aya nu kurang ya. Nah, jadi upami orang kurang non, kurang disebutna teh kurang kanal keimanan kurang, sing seueur ngaos shalawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu salajengna para ibu sadaya di mana shalawat ngaos shalawat eta ngarupikeun hiji batu loncatan atanapi tangga wasilah kanggo ngahontal kana sagrupi tujuan sareng ngaran urang aya dina kasuksesan. Misalnya aya nu gagal dina naon? Dina hiji perkara urang madagang dengan balik jenis oge henteu ngan balik hutang. Leuweung balik jenis, ieu balik hutang, dagang, tani, naon sing seueur atuh mau shalawatna, ieu dibejaan. Di dieu dina pangajian. Nya, sing seueur mau shalawat. Moal balik jenis, moal balik hutang. Lamun dagang, lamun aya kagagalan dina hiji perkara, nah urang teh ayeuna saha nu hayang gagal. Tuh bae dituna, hirup saha anu hayang gagal sadayana ge hoyong husnul. Lamun hayang ngusolati mah sing seueur ngaos shalawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nya kitu nya. Ngadoakeun murang kali ku shalawat, ngadoakeun dulur ku shalawat, ngadoakeun anak ngadoakeun tatang ku shalawat sing seueur ngaos shalawat. Bahkan ngadoakeun ka ahli kubur oge tawasul ka ahli kubur anu tos ngantunkeun supados ahli kubur aya dina kabahagiaan ku angosan shalawat. Bunya tawasulkeun hadiakeun wa ma salaina khususun ila ruhi gitu. Nya. Hayang dugikeun ka ayeuna karasa eta berkahna tina awasan shalawat eta. Tina awasan shalawat. Nya atuh muqabalahna mah tinggal malikeun meureun sia mah teu jadi dikawin ku kabogoh maneh oge daerah teuing sia mah maca shalawat si beungeut ketara. Paling oge kitu lamun dibalikeun mah kali malik-malikeun ngaji mah. Supaya naon? Supaya urang teh nah jadi maca shalawat, supaya urang teh jadi manu jadi jelem. Jadi jelema. Jadi manusia. Nah gitu. Ari Kanjeng Rasul teh manusia anu sampurna. Sampurna akhlakna, sampurna pokona mah dina sagalupina. Tah urang teh hoyong jadi jelema anu henteu ari jadi jelema sampurna mah atuh apal-apal kan sampurna gitu nya. Nya. Sadayana ge jelema moal sampurna anu sampurna awewe anu sampurna. Kalau lamun ayeuna lamun lalaki neneangan awewe anu sampurna saumur umur mah kawin-kawin. So, ibu-ibu awewe sarua deh lamun neneangan lalaki anu sampurna moal kawin-kawin saumur umur oge. Da kabeh oge aya kakurangan hanya kan salaki urang teh memang nyaah namanya angan hanya kalau kagableg tuh. Aya da teh sampurna tuh. Ari pamajikan urang teh getol mah getol ngan goreng dodonge sok kitu. Lawan sampur ayah anu gelis tanda daya kerja robi imah boro-boro nyuseng mah wadah masa kalah kasalingkuh weh anggur mah ada Allah nu sampurna atuh. Nah kecuali nyaeta urang nyaketan kanu manusia yang manusia sempurna manusia pinilih manusia anu dipilih ku Allah subhanahu wa ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqa wa khuluqa dhati wa sifatin saniyah.
Eta karena Rasul mah manusia anu sampun. Kasampurna pangsa diawaskeun marah eta perjanjian agenya khalqon dina penciptaan kita. Beda jeung urang-urang, ari urang mah pan aya nu ciga sireum. Naon anu ciga sireum? Hah? Aya anu ciga sireum kumaha? Sireum teh rela mati di tengah-tengah roti anu dipikirkeun, anu diamuan, anu ditanyakeun ngan hakana anu dijieun ngal poe teh. Eucan nuju naon? Ieu nuju ngadamel ieu nuju ngadamel kada demes. Nah, sia juga sireum. Nuju ngadamel misro comro sel nu dijieun ti isuk dipikeun ka sore teh dahareun. Nu diamuan daha. Dahareun lamun namu nyemah ka imah batung ditingali dahareun. Mah boga naon sih ieu? Nya, dahareun. Nya, mata sireum mah teu boga masa depan. Teu boga harepan, teu boga cita-cita. Naon sababna teu boga impian tara ngimpi sireum mah. Naon sababna tara molor ngal poe oge. Aya sireum batur mah sararek karayapan we. Batur mah istirahat, batur mah kana pangajian, kurayap karayap we sireum mah. Hah? Aya nu ciga sireum we. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ali gawat maca shalawat ka Kanjeng Rasul. Ngaran naon? Ngaran urang teh sukses dia sagala pacita-cita urang sadayana. Nah gitu anu dipikir kono teh dahareun we nu amis deui dipikir anu dahareun nu amis-amis. Jadi lamun sasalaman teh mun sasalaman jeung babaturan teh nanyakeun teh dahareun tah eta keur pangajian ge luak lieu ku eta nu hakana tah eta teh si si eta anu kadua aya nu ciga bagong deui. Nu kumaha ciga bagong? Bagong masa umur hirup can pernah ningali bulan, can pernah ningali bentang, can pernah ningali legana langit, can pernah ningali naon sababna tungkul we salilana coba lamun tangahnya Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakeun bentang, nyiptakeun bulan subhanallah nya ieu mah tungkul. Nah cenah mah ditebikeun ka kitu ya. Siap siap bu siap. Nah cenah ari bagong mah teu apaleun di luhureun aya mataha. Sabab salirana tung tungkul ta si bagong ta. Nah, teu apa sugan di lemur ieu teh aya ajengan, aya kiai, aya ustad gitu di lemur ieu teh bagong gitu teh ngaranna. Iraha teuing bapa ngijeng ajengan, iraha teuing bapa ngijeng ustad, iraha teuing si eta bapa ha bagong gitu teh. Nah, cenah nyaruakeun matahari ka ajengan di langit ada matahari. Bersinar menerangi bumi, cahayanya yang terang menerangi kegelapan. Oh indah seluruh alam, di bumi ada para nabi, dituluykeun ku para kiai. Hanya kasih bagong teu apaleun itu. Nah eta kosidah zaman modern mah. Bagong mah apaan? Tungkul we, ngadulungsung teh ka mana? Sok atuh takola naon tah turu panci lain bisa genyeringan. Di baheula mah panci lembab, jilbab putih lambang kesucian. Nah, ada kana pengajian memakai baju kumaha we kumaha urang. Nah, gitu ya. Lagi teu usum lagu eta na ge. Nah, jilbab putih. Nah, apa heulanya? Tanya gitu. Aya eta teh jelema ngan ciga ba. Ciga bagong itu. Jadi teu apal hikaler kidul dulungsung we gitu sagrao. Nah, aya deui nu ciga papatong, ciga kukupu meni alus katingalina mah meni lalucu, tapi tara ulang tahun meni. Tara ulang tahun, tara teu apa lamun paeh teu apaleun 7-na, teu apaleun 3-na, teu apaleun 40-na si papatong mah nya. Ari bapa maneh geus 40-na encan teuing atuh naon 40-na teh da sia mah papatong. Ya, papatong mah teu apaleun 100, teu apaleun 80 papatong mah. Sabab lamun paeh tara ditahli papatong. Eta aya barudak ngaliung la la ilo jang keur ngahlila naon ngahlilan papatong tara aya keu papatong aya nu ciga papatong teh sampurna
Nah, kecuali jalma anu daek maca salawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dah hayang gagawe ka aku umat Kanjeng Rasul. Aya deui anu ciga cacing. Cacing mah ieu teh poek, caangnya teu apaleun. Untap-untapan we cacing mah teu apal beurang, teu apal peuk. Naon sababna teu apaleun ku caang beurang, poek peuting, henteu cacing mah naon sababna? Sabab eueuh panonan. Sok tengali cacing aya panonan eueuh. Aya panonan cacing. Oh, cacing mau panona, kunaon ningali poek, ningali caang. Nah, bagaimana? Jadi hirup eta manusia sing oreng loba manusia anu sifat nate kasato-satoan. Ku aya na sakitu Allah miwarang. Allah lihat apa kohu fidin ku supaya dararaek ngaji, ngarah naon, ngarah beda jeung sasato. Nya. Wan Allah dina Al-Qur'an liyatafaqahu fid-din waliyundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Naon ti dituna teh? Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kafa falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatu liyatafaqahu fid-din. Nya. Salajengna dikiatan ku hadis upami Allah nyaeta ngeresakeun ka hiji jalma, ieu jalma teh dikeresakeun husnul khotimah ku Allah teh takdirna teh husnul khotimah. Juga sekolot oge daek we ngaji mung katingaleun teh ngaji teh si eta teh bari taralengoh. Kumaha lamun anu lengoh teuing si eta mah. Lamun keur ngaji teh keupat we lengoh. Teu mawa mun kena acan, lain deuk ngaji eta mah, deuk ngalasuluh. Teu mah batur mah marawakan tong atuh naon mah kitab gua ieu mah lengoh we keupat lain ngaji tah mah deuk naon deuk naon deuk ngaladaun tah mah jeung mah peso. Nah kitu nya jadi sarere bo di mana ida aradallahu khairan di mana Allah ngarepkeun ka hiji jalma teh bakal alus maka atanapi bakal pibeunghareun. Bakal pibeunghareun, cik. Ibu terang teu jalma nu bakal pibeunghareun. Ibu terang teu jalma nu bakal pibeunghareun. Wawu jeung ajengan pibeunghareun si eta. Lamun teu gagal, lamun teu wawu jeung ajengan, teu jauh jeung guru pisang saraheun hirup mah. Masa kitu. Hah? Lamun jalma wawu jeung ustad, wawu jeung ajengan, wawu jeung guru, deket jeung ajengan, deket jeung guru pibeunghareun eta. Anak incuna pibeunghareun. Lamun teu wawu jeung guru, teu wawu jeung ajengan, teu wawu jeung ustad, teu wawu jeung kiai, teu wawu jeung jalma soalnya. Ah, pisang saraheun ta mah. Pisang saraheun ka dituna teh. Nah, cara bisa kitu. Tuh tingali kronologis bu di zaman baheula. Ibu aya hiji caroge atau hiji istri naros ka carogena, aa abdi teh sanes teu tuwuh teu satia ka aa ieu teh meni acuk hiji ge salin naon diseuseuh kana ngantosan garing hijina boga baju oge lamun panas kapanasan bumi oge mun hujan kahujanan curcok bocor lamun tuang cekap ku sesa batur bakat ku miskin eta boga baju ngan hiji lain abdi teh satia saru kumaha atuh nya kada kumaha atuh nyai rak ieu di zaman Nabi Musa aya jalma pangmiskina. Aya jalma pang sangsarana tepikeun ka tuangeun oge henteu naon mangi isuk henteu sok teu sore mangi sore henteu isuk jajahun ka mereka batur dibere ku batur eta mah nya nya nah aya nya ari kitu mah cenah ari kitu mah tuh neng urang dongkap cenah kakak ka Nabi mu moal aya Nabi anu tiasa ngobrol cacarios langsung sareng Gusti Allah tanpa melalui malaikat Jibril lintang ti Kangjeng Nabi mu Musa urang nyarios sakang assalamualaikum nuju araya ite assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bade eta bade namu ka Kangjeng Nabi mu ka Kangjeng Nabi Musa. Aya pikeureusan naon kan ieu meni tara-tara lawas-lawas abdi teh
terus kitu ari nuju ari abdi teh aya kaperyogian, pasti aya kaperyogian, pasti aya nu bade curhatnya nya kitu. Da biasa jalma mah lamun keur sangsara sok inget ka ajengan teh, lamun keur beunghar mah poho ka ajengan henteu kitu nya. Teh kitu kabeh kita. Kumaha nya ya Nabi Musa, mugi salira kumargi abdi terang salira mah caket sareng Gusti Allah anu mapar, anu caket sareng Gusti Allah pangwartoskeun ka Gusti Allah abdi teh tos tos teu kiat sahirup sangsara tos teu kiat hirup sangsara ieu teh hoyong kumaha. Jadi han kumaha yang beunghar nya manawi aya bagian abdi sok di nanya kanjeng Nabi Musa ka Allah ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa, ya Allah manawi teu awan ka piunjuk ieu teh abdi kadongkapan ku tamu nya naroskeun manawi aya bagian nya eta kana ngamal bagian beunghar. Hey Musa, saur Allah, bejakeun ta ka tamu anjeun ku kaula deuk dibere ka beungharan lilana sataun nya teu leuwih teu kurang sataun bapana. Sataun ya deuk dibere ka beungharan. Tah, jig bejakeun diwatoskeun Nabi Musa. Kang, sataun ieu timimiti poe ieu akan dipasihan ka beungharan ku Allah. Alhamdulillah nya ayahnya sareng sataun. Keun bae lah sataun ge. Uih we nyari uih teh nya. Aya anu mang ari negara ari kampung ieu paling mana paling ditu muruhan. Sakalian aya nu parkir muruhan gitu nya aya nu nganteur abdi anteur ka anu jadi loba duit teh jadi loba naon anu jadi seueur atusna teh sadinten teh kenging 2 juta setengah mah sapoe eta jadi beunghar bumi jadi gedong sigrong di tingkat kendaraan gaduh wah iya mah bu eta jadi beunghar naon bedana jeung naon bedana jeung pamarentah ayeuna ibu lurah ya deuk dijadikeun poe taun ieu 5 taun sia jadi jelema beunghar sok bae jadi lurah 5 tahun ya 5 tahun eta mah itu mah 1 tahun tuh lurah mah 5 tahun sok. Nah, kan bae Jokowi 5 tahun sok. Presiden 5 tahun. 5 tahun. Nah, ari hek teh Bu tos 1 tahun ya mah. Tos 1 tahun, ka 2 tahun, ka 3 tahun, ka 4 tahun, dongkap deui eta jalma ka Nabi Musa. Ya, geuningan anjeun geus kumaha ayeuna? Geus tos 6 tahun abdi teh ieu teh beunghar teh. Nah, lain 1 tahun. Saur Gusti Allah pan sataun beunghar maneh teh ayeuna geus 6 tahun kumaha teu beunghar keneh abdi teh ieu teh tu mobil ge jadi genep mobil ge gaduh genep ieu teh lamun cek bahasa urang mah mobil kitu nya. Oh nah kumaha jalana nyaduh kataros keneh ka Allah manya Allah poho nyamanya Allah hilapnya pan saur Gusti Allah teh sataun nya ngadua deui ya Allah manawi abdi hoyong nguning ya teh ari eta jalmi anu basa ti payun saur Gusti bakal beunghar sataun ayeuna geus 6 taun kalah leuwih beunghar tibatan basa eta kumaha. Hei Musa sabenerna eta jalma ku kaula dibere lawang rezeki hiji dibere lawang rezeki natehi hiji jadi tukang nganter kanu jadi tukang parkir jadi tukang naon nganter jadi tukang ojek lamun aya nama lawang rezeki ngan eta jelema mukakeun lawang rezekina 1000 lah lawang kumaha nya eta setiap dinten masihan tuang ka fakir miskin ka jompo jeung anak ya atim taraolat eta unggal poe aya nini lamun ceuk urang mah ewerana ieu Nini anu geus teu bisa usaha, geus teu payu buburu, teu bisa usaha, diparaban ta ku eta jeung budak yatim nu geus sewa eta, unggal poe teu elat mere dahar ka jompo jeung ka anak yatim eta jalma. Mata ku kaula eta ditama, ku kaula dibukakeun pantor rezeki hiji keur manehna. Ku manehna dibukakeun 1000 lawang. Nya atuh nya beunghar.
Jadi lamun hayang lila beungharna, jadi ulah dugikeun ka mas teu masihan tuangeun ka jompo jeung ka anak yatim gitu. Tah kitu anak yatim. Dugikeun ka kumaha? Dugikeun ka upami teu aya di pilari. Di pilarian mun jompo jeung anak yatim teh lamun teu aya teh sapoe teh di mana ieu? Ya anak yatim ya eta. Nya. Ente cekap ku atahan, ku asak namanya. Yang orang tuang ke dia, ah gitu, di lajuanan. Namun budak yatim ke, namun budak yatim ke, dahat teh ditinggali. Kumaneh na teh, namun ini kertuang ditinggali. Bisi kabesek, namun kabesekan bere nginum. Kulak kia, nini ya tuang, leos kumal, namun keberuyan. Kumuan, gitu. Nah, tapi ini hiji berarti yatim nama. Berarti yatim nama hiji. Ini nama hiji. Tadi tamahan ku Allah kebengharanana terus nama terus. Ada orang lain tutupan panto aya budak yatim. Aya budak yatim. Aya ini lain ditanya geus dahar rencana kalah ka ka ditutup ulah ka dieu menta mah tuh ka ditutup ka beunghar lain ka urang. Sia. Jadi eta kunci kabengaran. Nah, di atas itu. Para ibu saudara, jadi kunci kabengaran naon tadi? Kronologisna tingali. Kronologisna. Jalma miskin bakal beunghar, lamun naon? Ih, sugan teh ngadengekeun. Lamun naon? Lain, lamun nepungan ajeng. Pan tadi ge nepungan Nabi Musa. Lamun baheulama Nabi aya nama kiai. Lamun baheulama Nabi aya nama kiai. Jadi assalamualaikum Nabi Musa baheulama ka aya nama. Assalamualaikum mama ajengan pangeresa abdi teh ieu teh bet kieu wae rumah tangga teh geuningan awet rajet jabanya eta mimitina mah ekonomi kirang ieu teh usaha teh kalah beak jeung modal-modalna namut mas kawin nu bojo can kapulangkeun nginum ka mitoha geus teu dipalire aya abdi teh mah. Kumaha cek ajengan kawin deui. Cek ajeng meni tarik eta ajengan. Kawin deui. Kumaha bakal beunghar? Sok syariatan. Kumaha nih? Jadi syariatna carana teh mah beunghar kawin deui. Ya kawin deui. Kumaha nyai jeung ada teh kawin deui nya sok we kumaha Kang atuh. Eta mah ari ribu-ribu teh mah kawin deui. Pikir teu mikir panjang. Neangan kawin deui keun wae da geus. Aku nomor aja nukolotengan anger sangsara. Kumaha dikawin kuahnya akang teh bunga nama heung geuna kagableg geuningan ieu. Kumaha? Ayo cenah urang ngabring we tiluan aya nama ka ajengan. Ajengan geus kawin deui teh atos ieu cenah bojo abdi duaan. Kumaha cenah anger keneh kieu cek ajengan kawin deui. Tilu atuh cenah. Jig pangneangan kawin deui. Jadi tilu atau istrinya sok kawin deui bakal robah nasib mati na hiji kana dua aja kana tilu. Robah nasib bakal beunghar, bakal cek ajengan. Geus tilu teh baru reueung kapehanana tiluanana. Teu boga keur meuli kumaha cenah ieu keur biaya ngalahirkeun datang deui ka ajengan. Ajengan mama cenah abdi teh ieu teh. Pun bojo satilu-tilu keur haranami kumaha duit teu boga boro-boro boga ka dieu ge ngeclok geus teket heura ka warung era mah kawin deui jeung ajengan teh opat hada syarat teh kudu opat ari geus opat kitu geus opat teh kumaha ari geus sataun tah ti harita sataun ti harita nah ka mana jelema teh diserahkeun kitu atanapi napi kawin deui jadi geus sataun ti harita dongkap ka dinya nyarak mobil 5 mobil Pajero tadinya datang tadinya jeung Honda Jazz panghulana sat assalamualaikum waalaikumsalam itu dina Pajero saha spot sawae itu dina mobil saha eta mobil abdi ieu anu Honda Jazz mah ya panghulana anu mobil mewah eta Pajero saha itu nu pojo abdi hiji ewang bumi aya genep bumi pabrik ayeuna nu memeser pabrik nah sia jadi beunghar kieu pansur mama saur mama cenah kedah kawin deui sabari aja pamajikan teh kitu opat ngan eta nu opat teh titah gawe di Saudi kabeh
sataun ieu gajian. Hah? Nya terus ari mana hirup kumaha digaji? Dikinya digaji we ku majikan opat gitu. Nah, jadi abdi tataros ka mama teh teu lepat, alhamdulillah teu nun. Heh, urang cenah ari mama tos ka peser mobil. Dicak. Heh, urang can ka beuli mobil mama. Hoyong ciga abdi ka peser mobil. Hoyong kawin deui mama. Ada ngeun ku ibu naon sian diketrok ku aing ku siwun sian. Cek ibu na teh nyingkah sian ka ditu cek si abu na teh. Kalanita kawin ka deui ka guru. Jadi moal salah tatanya ka ajengan mah kalah kumaha gitu. Tatanya ka ajeng. Moal penting mah bakal pibeng ha. Ngan teu langsung sapada hari. Teu langsung sapada hari ta beungharna ge. Engke sataun kemudian, dua tahun kemudian beungharna. Oh, namun dat urang teh ngadugal. Jadi ulah tatanya ka mana gitu lamun urang aja. Nya urang lamun urang hayang bebas tina kasusah kabingung hayo tatanya ka mana. Teman, kuda ka guru, ka ajengan, ka kiai supaya dibere penerangan-penerangan agama, terutami nyaeta didoakeun ngadoa ka Allah, ya Allah, mugi-mugi itu jami dibebaskeun tina kasusah kabingungna. Kunaon cenah ajengan ngadoakeunana? Ku ngaos salat. Allahumma bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha? Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu hajatun sajal anu boga pangabutuh anu boga kasusah kabingung paliusolli alayya pek ngaos shalawat ka kaula eta nya dileungitkeun kasusah sareng kabingungna. Ari antawisna nu utamina supaya keur ngajalin nalian meungkeut hate ku kasih sayang ku kanyaa jeung kadeudeuh. Nu anu mana warisan ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Warisan ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin. Naon warisan ti Kanjeng Rasul teh? Nyaeta kanyaah bentukna kanyaah jeung kadeudeuh. Kitu kana kanyaah jeung kadeudeuh. Deuk sakumaha teh nyaahna Kanjeng Rasul ka umat, sakumaha teh deudeuhna Kanjeng Rasul ka umat. Piraku nya jalmi anu tadina deuk asup kana neraka oge ari daek mah maca shalawat jadi teu tulus kana nerakana. Jalma nu tadina deuk cilaka teu tulus cilakana, jalma nu deuk rugi teu tulus rugina, jalma nu deuk gering deuk naon deuk bingung deuk susah teu tulus bingung jeung susana lantaran seueur ngaos shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu nya. Kan gitu Bu, anu mana ku ngedepankeun ku ngutamikeun kasih sayang teh tadinya kanyaah jeung kadeudeuh, terutami kanyaah jeung kadeudeuh teh nya ti Kanjeng Rasul engke bakal netes bakal TS ya, jadi karituna teh lamun geus beunang kanyaah jeung kadeudeuh karituna teh nyaon disebutna teh kanyaah jeung kadeudeuh silipi kanyaah silipi kadeudeuh bakalna teh karituna teh bakal beunghar. Nah, jadi di mana mimitina kabeungharan teh? Di mana mimitina kasenangan teh? Di mana mimitina kabeungharan teh? Tina kanyaah jeung kadeudeuh. Tina silipi kanyaah, silipi kadeudeuh. Silipi kanyaah, silipi kadeudeuh. Jeung saha cara silipi kanyaah, silipi kadeudeuh teh? Nya jeung salaki heula, jeung pamajikan heula, jeung anak jeung nya jeung. Nya silipi kanyaah jeung silipi kadeudeuh teh. Jeung batur saimah disebut aja jeung batur sa kasur, batur sa dapur, batur sa lemur, batur sa sumur, batur sa guber, batur sa gubernur ayeuna teh Ridwan Kamil. Tah silih pikanya asih pikadede, silih doakeun. Ya silih pikanya silih pikadede. Boro-boro urang dia mah boro-boro jeung nu hirup jeung nu maot ge silih pikanya asih pikadede teh naon jeung nu maot oge jarang ngaranan. Nadran ngaranan jarang ngaranan silih pikadede. Kunaon kumaha cenah salana ngadoakeun Bu. Nah itu mah. Paneta teh kunci kabeungharan. Ari beunghar hayang ari kanyaah teu boga atuh moal beunghar-beunghar kudu nyaahan ka budak yatim, kudu nyaahan ka anu tos naon? Ka anu tos teu aya ibu ramana, ka anu tos teu aya carogena kudu nyaahan. Pan kitu nya, carogena nuju di kota.
aya tamu tiluan dirinya teh assalamualaikum. Assalamualaikum. Kareresan pun lanceuk nuju teu aya ieu teh. Tapi sakedap deui bade ada sakedap deui nuju di jalan ieu teh. Nuju di jalan sakedap deui bade diantosan mangga aya tiluan. Tamu aya tilu tiluan. Bade diantosan mangga atuh da sakedap deui nuju di jalan. Pas dongkal tarap tamu, geningan saur tamu ieu teh saur sarogena teh. Saur sarogena teh saur tamu geningan nya cenah dan teu dipiwarang babat da ku istrina ku sarogena da sarogena nuju teu aya. Hayu atuh ka jarana mangga cenah are abdi mangga mangga we salira heula ti payun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akang geningan we mohon itu aya tamu di luar orang kalebet teh mangga teh langkung saha wae eta tamu teh anu hiji punten mang cenah ieu teh sate acan di orang kalebet saha teh mang teh abdi harta jenengan teh oh jenengan teh harta neng itu harta harta senang. Ya, buka. Itu teh cina, saha kang cina. Eta anu pang heulana teh, mang harta. Ah, wios tong dijuarang kalobat harta. Harta mah tong di ulah dijuarang. Eta anu hiji deui cina saha eta. Anu rangeteng. Mang ari mang saha abi pangkat neng itu pangkat dijuarang kalobat ulah. Kumaha anu gaduh bumi pan. Eta pangkat pada di perang kalbet mah ulah yos hari iya saha abdi cana kanyaa jeung kadudu tah eta we kang cana kajero cana kalbet hari mang teh kanyaa tea muhun kadudu nya perang kalbet mang ku pun bojo nya abdi moal tiasa lamun teh jeung harta jeung pangkat mah cana nah lebet teh tiluanana jadi ku sabab anu kajerona peluih tihla tekanya ajeng kadede jadi harta oge ngilu kajero jadi pangkat oge ngilu kajero naon hartina ibu lamun jelema di imana teu ngagedekeun kanya ajeng kadede di keluargana maka seumur umur moal kapangi harta jeung pangkat kadudukanana nya moal kasuksesanana. Kumaha tuh carana kumaha nyate ibu kieu cik nyate kieu lamun budak ibu ya mah budak ibu teh boga anak heuh anak ibu teh kabeuleum kaduruk ieu mah kaduruk kabeuleum di jero kamar ngabebelah cik ibu deuk cicing katana pia deuk kumaha deuk cicing antep bae ka beuleum ge hah bakal kumaha inung kanu jadi anak lamun anakna kaduruh bajuna leleng taban cik bakal kumaha eta inung bakal jejeritanya bakal lolo nari anak molor can salat subuh diantep atuh eta komo kasunut ku neraka sia. So, lamun tatangga kahuruan, ibu dek cicing, hah? Dek nulungan, atana pia dek cicing, antep pecah nak belum. Nari tatangga ibu teh solat subuh keberangan diantep katu, mata kengke malamun ngahudangkan subuh teh, kahuruan, bakal sing arajeng negara arajeng gerak. Kalau mau nuntut sholat subuh, ibu, anu nuntut sholat subuh, teh kabeuleum ku neraka.
Lamun cek ibu teh antek we paduli ka beuleum ku naraka ge nyaah teu. Tah kanyaah nomor ka hiji kanyaah ka dua karana Allah. Hah? Hah? Nya, padahal ajaran we ajaran nya gitu. Matak ibu aya salah sawiosna kiai, aya salah sawiosna kiai anu berilmu kabudak kaputra kaputrana ya mah. Jang. Mah kulan eta doma anu unggal poe anu di mandian. Eta doma anu di mandian kamari nulintu panglintuhna doma jalu bencit. Hujan. We bencit. Terus sisit dagingna pasak kasih mama dia. Kasih mama. Sok abah deuk ieu. Abah deuk kakak di kamar heula ya apalkeun beung ngapalkeun di kamar. Mangga bapa. Terus engke lamun geus asa kumaha? Lamun geus asa bagikeun ka enon. Lamun geus asa onang. Onang anu jalma, onang jalma anu onang jalma anu deuk nulungan, anu jalma anu pantes di onang. Onang di kabeh jalma anu beukieun atanapi anu pantes nikmati eta. Jadi anu teu beukieun mah ulah. Nya. Anu teu beukieun mah ulah. Anu beuki mangga anu teu beukieun. Nah. Aya di pasar lebet ka kamar ramana teh. Terus kitu di pasar we atos asak assalamualaikum bapak atos asak itu sok mangga jig atuh onang we deuk gogorowokan cenah sadeuk tina sapeker deuk diungahan kamu ah cenah apa ku abdi we onang mah siap mangga kumaha onangna teh ditakolan eta kaohol tina awi kahuruan jungjleng atuh kadinya. Jungjleng kadinya. Aya we ibu nuju gapleh. Antep we lah cenah kabeuleum. Aya nuju gapleh. Jungjleng kadinya. Aya anu keur main PS, anu keur nuju gapleh, anu nuju eta antep we lah da loba jelema. Teu darah ratang kadinya teh. Da bae antep mah ditinggali we unggul kieu. Mana da uah haseup kebuel. Nah, kahuruan. Pas ngalian. Pas geus tepi kadinya cakat. Mang taruang mang sok lalabat. Jaba dibere amplop hiji ewang balikna teh. Ngaliwat ka nu keur gapret teh, di mana geus pareum seuneuna geus. Nya. Jaba mah dibere amplop hiji ewang dah. Nah geringan sia mah mah dibere amplop kitu si Jawa. Jaba iya, jaba dibere dahar. Nah dalem kahuruan ada ditah dahar. Aduhum aing teu ka ditu atuh. Baru tadi nanti aing teh mau nulungan cenah. Bae kabeuleum oge imahna. Tah. Jadi katingali jalma nu ikhlas jeung leuh. Katingali jalma nu ikhlas jeung leuh teu. Anu ikhlas mah bae bu ari anu nulungan kahuruan sok diburuhan tara balik teh lengong sugan ya amplopna taranya nah tara nya kahuruan nya kudu ikhlas ibu dina wastobir alaiha wa'mur halaka bis sholat wastobir alaiha la nas'aluka rizqon kemah. Lamun datang waktu lohor, waktu asar, maghrib, bisa subuh, tadi rasa pikir teh. Kahuruan. Gitu. Kahuruan teh naon. Tuh, seuneu neraka. Umpal-umpalan. Sakali, sawaktu teu sholat, 60 tahun dina neraka. 60 tahun. Jadi kudu ngaheulakeun heulakanya, kadeudeuh sing gede kakarunya, urang kabarudak. Sing 10 tahun ka hareup ieu masin aya nu ngeusian moal. Nya 10 tahun ka hareup ieu lemur jadi aya nu adan moal. Nya. Boro-boro 10 tahun ka hareup ieu nu adan, ieu nu adan. Ayeuna ge eta nu digawe tepikeun ka setengah satu dawuh nu adan.
anu digawe tapi kan ka setengah satu. Nah. Nah gitunya. Ku sabab geus adan jadi tereh aru ararui. Tos adan tajan. Nya sakitu anu kaaturkeun kumargi tos adan nya anu digawe. Sakitu anu kaaturkeun mudah-mudahan bangga orang tutupan. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. In qila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu qulu rajana bi kulli khairin wajata ma farahu usulu. Allahumma salli Muhammad ya Rabbi salli ya Rabbi salli alaihi wasallim. Im laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wala wujudi wala tarannam tu fi salati wala ruku'i wala sujudi. Allahumma salli ya Rabbi salli. Allahumma salli ala ya Rabbi salli. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi hadana Allah ya kumajwain. Allahumma fiqh alaihi tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.